kana wadah keunggeulan aing kira-kira hiji mah mun jeung aing mah embu sabaraha eta? Boga 5 aing mah. Sok lah 5 5 ewang sok 5 kali ewang aing boga 5. Lah tiga heula sok aing manu di luhuran di handapna. Ih, era aing di handapnya. Baiklah sok. Aing ti handapnya. Sok. Heuh sok tah tah eta mah nu tah dempo ceurinan bodas kieu nya warnana heuh. Heeh. Boy tincak boy. Ieu tincak ieu jadi ku sok urang lah. Sok. Tak boleh tah. Puas eleh mana teh? Aing menang euy. Rugi eta mah lah. Geus kuat atuh lah bae aing. Aing mah da sing loba bae aing masuk sing loba. Dar. Heuh, geus geus aing teh engke deui eta mah. Aing tah lah. Sok lah. Geus aing lah tilu ti luhur aing maneheun ti handap sekali ewang. Tincak boy. Boy tincak. Kurangan nu kolnya. Sok. Heuh, eta teh tincak atuh. Mana teh geus make ieu nya? Bok. Nu aing.